Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng Miss dina mata pelajaran bahasa Sunda. Dina danget ayeuna, urang sarerea bade ngabahas materi pamungkas di semester ieu nya, materi ka-8, nyaeta materi laporan peristiwa. Nya, nah sateu acan urang kawitan, mangga sasarengan urang macakeun basmalah Bismillahirrohmanirrohim. Tah ayeuna urang kawitan wae nya. Perkara laporan peristiwa. Laporan teh ringkesan ngeunaan hiji kagiatan, kaayaan, atawa hal naon wae anu geus kaalaman atawa kalaksanakeun. Ya, jadi laporan itu adalah rangkuman mengenai suatu kegiatan, keadaan, atau hal apa saja yang sudah dialami atau terlaksanakan. Ya, nah ditilik tina cara nepikeunana, laporan teh bisa sacara lisan, bisa oge katulisan. Ya, dilihat dari cara menyampaikannya, laporan bisa disampaikan secara lisan atau juga melalui tulisan. Yang ada di buku paket kalian ya, yang sudah kalian baca, sudah kalian buka, nah itu merupakan atau termasuk ke dalam laporan tulisan. Lajeng, peristiwanya eta, kajadian anu luar biasa tur mikat hate. Peristiwa ilaharna mangrupa kajadian anu tara kapanggih sapopoe, tapi mangrupa kajadian langka tur istimewa. Ya, jadi peristiwa itu adalah kejadian yang luar biasa dan memikat hati, ya, dan biasanya merupakan kejadian yang tidak kita temui dalam setiap harinya, ya. Nah, tapi kejadian yang langka, makanya dia istimewa. Contohnya, peristiwa kalian ulang tahun atau peristiwa bulan Ramadan ini, ya. Terus juga Idul Fitri, Idul Adha ya, yang kita tidak tiap hari gitu menemuinya gitu ya. Nah, makanya itu bisa disebut kejadian langka ya dan istimewa. Terus, peristiwa teh sok dilaporkeun ilaharna nu sok ngalaporkeun peristiwa teh umumna para wartawan. Palebah dieu laporan peristiwa bisa jadi laporan jurnalistik. Ya, jadi peristiwa itu suka dilaporkan. Nah, makanya ada laporan peristiwa. Biasanya yang melaporkan itu umumnya mah wartawan, ya, tapi biasanya laporan yang dilaporkan oleh wartawan merupakan laporan peristiwa yang bisa menjadi laporan jurnalistik. Lajeng, tah ditilik dina jenisna nya. Nah, laporan kegiatan teh dipasing jadi 3, dibagi menjadi 3. Yang pertama, anu kahiji nyaeta aya laporan kegiatan. Laporan kegiatan upamana wae laporan ngeunaan geus dilaksanakeunana hiji kegiatan. Ya, tentu saja laporan kegiatan itu mengenai sudah terlaksananya suatu kegiatan. Contohnya, aya laporan kegiatan piknik, laporan kegiatan lomba 17-an misalnya, atau napi laporan kegiatan baksos. Nah, eta laporan kegiatan. Anu kadua, lajeng, nyaeta laporan keuangan. Eusina naon? Eusina ngeunaan kaluar asupna duit di hiji lembaga atau pausahaan. Nah, nu ngalaporkeunana biasana karyawan kadunungan atanapi atasanana. Nu nyusuna sok disebut akunting. Ya, jadi isinya laporan keuangan itu berisi tentang keluar masuknya uang dalam suatu lembaga atau perusahaan. Ya, yang melaporkannya biasanya karyawan kepada atasannya. Ya, lalu yang menyusunnya disebut akunting. Lajeng, anu katilu nyaeta laporan jurnalistik. Eusina ngeunaan lalampahan wartawan dina ngaliput hiji tempat atawa hiji hal anu dipandang aya mangpaatna keur batur. Kukituna laporan jurnalistik teh sok aya nu nyebut laporan lalampahan. Ya, jadi laporan jurnalistik itu berisi mengenai perjalanan wartawan untuk meliput suatu tempat atau suatu hal yang dipandang ada manfaatnya bagi orang banyak, ya.
Nah, oleh karena itu, laporan jurnalistik juga biasa disebut laporan lalampahan atau laporan perjalanan. Lajeng. Nah, ayeuna nyusun raraga laporan peristiwa jeung jurnalistik. Naon sih fungsina? Nah, fungsina nyaeta laporan kagiatan teh disusun minangka bukti hiji kagiatan geus dilaksanakeun. Ya, jadi laporan kegiatan itu disusun untuk menjadi bukti satu kegiatan sudah selesai dilaksanakan. Ya, lian ti eta laporan kegiatan bisa dianggap bukti ayana tanggung jawab salah saurang jalma atawa calagara panitia nya ka anu mere pancen. Dan selain si laporan peristiwa itu menjadi bukti kalau kegiatan sudah selesai dilaksanakan, bisa juga dianggap bukti adanya tanggung jawab tanggung jawab salah seorang atau panitia acara kepada yang memberikan tugas. Ya. Tapi pikeun hiji lembaga atanapi institusi, laporan kegiatan bisa dijadikeun cecekelan keur nyieun kegiatan atawa program satuluyna. Ya, jadi tapi untuk suatu lembaga atau institusi, laporan kegiatan itu bisa dijadikan pegangan untuk membuat kegiatan atau program selanjutnya. Ya, jadi laporan kegiatan atau laporan peristiwa yang sudah disusun, sudah kita buat, selain menjadi bukti, ya juga bisa menjadi bahan evaluasi. Bahan evaluasi untuk apa? Bahan evaluasi untuk membuat kegiatan atau program selanjutnya. Ya, paham ya? Ayeuna kumaha sih Miss ciri laporan peristiwa? Ciri-cirina anu kahiji nyaeta perkara anu dilaporkeun kudu aya mangpaatna keur nu maca. Ya, jadi hal atau sesuatu ya peristiwa yang dilaporkan itu harus ada manfaatnya untuk pembaca. Kenapa? Karena laporan jurnalistik atau napi laporan peristiwa nantinya akan dimuat di dalam majalah atau koran. Ya. Lajeng, anu kadua, judul. Nah, judulnya kudu pikatajieun anu maca. Jadi judulnya itu harus memikat hati para pembacanya, harus menarik pembaca ya, agar dibaca nih laporan kita gitu ya. Dilihat dari judulnya. Anu katilu nyaeta eusi laporan ulah ngahina batur, ulah nyigeng sara. Isinya tidak boleh menghina, juga menyinggung tentang sara. Anu kaopat, ngagunakeun bahasa Sunda nu bener tur merenah. Harus menggunakan bahasa Sunda yang baik dan benar. Teras, nuliskeunana sing sistematis, luyu jeung aturan. Menulisnya, cara menuliskan laporan peristiwa tentu harus sistematis ya, juga sesuai dengan aturan. Menggunakan titik koma yang sesuai ya, terus huruf kapital yang sesuai. Terus lajeng anu kagenep nyaeta laporanana kudu pikatajieun atawa pikaresepeun anu maca. Nah, itu teh nya jadi si laporannya itu harus menarik dan membuat para pembacanya itu suka. Caranya bisa dengan kita membahas sesuatu yang masih hangat dibicarakan di masyarakat. Ya, jangan sampai kita mau menulis laporan peristiwa 17 Agustusan misalnya ya, tapi ditulisnya bulan Desember. Nah, itu kan sudah sudah lama gitu ya. Jadi kurang memikat hati para pembacanya. Teras, isi laporan bisa dilengkepan ku foto jeung tanda bukti sejena. Isi laporan itu bisa dilengkapi dengan foto atau tanda bukti yang lainnya, ya. Lajeng. Tah, ayeuna laporan peristiwa teh ngawongkun naon wae sih? Di dalamnya itu ada apa saja? Anu kahiji nyaeta tang tos wae aya bagian bubuka. Aya bubuka pasti aya eusi jeung aya panutup. Ya, tadina nulis laporan peristiwa oge pananya 5W1H bisa digunakeun. Sababna laporan teh bisa sarua jeung laporan jurnalistik atau wartawan. Nya 5W1H teh anu kahiji teh aya wat. Wat dina basa Sunda nyaeta naon? Why nyaeta kunaon? Who, saha, where, di mana, when, kapan, how, kumaha. Ya, jadi ieu teh kedah diperhatoskeun nya, kedah diperhatikeun laporan peristiwa, kedah aya bubuka, eusi jeung panutup, teras ngagunakeun
Warnanya 5W 1H. Nya, paham? Pahamnya? Tah, materi ngeunaan laporan peristiwa cekap sakitu wae anu tiasa Miss dugikeun nya pami aya patarosan atanapi aya anu teu acan ngartos, mangga tiasa di WA wae ka Miss, di WA pribadi nya atanapi tiasa tinggal heula buku paketna nya dibaca-baca deui. Teras contoh-contoh laporan kegiatan bahasa Sunda tiasa tinggal di buku paketna atanapi tiasa oge di searching di Google seueur atau seueur sumber-sumberna nya. Mangga sakitu wae hatur nuhun kana kana perhatosanana. Amit mundur amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.